Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancak harapan ngalogat kitab Muhtarul Hadis bagian hadis ka 1131. Bismillahirrahmanirrahim. Man ahsana fima bainahu wa bainallahi kafahullahu ma bainah. Man sahajal mana ahsana anu nyieun kaalusan itu si iman. Bima dina perkara bainahu anu tetep ma antara na'man wa bainallahi jeung antara Allah kafa tah nyukupkeun hu kaitu man saha Allahu ta'ala Allah ta'ala makana perkara bainahu anu tetep antara itu man wa bainan nasi jeung antara jalma-jalma wa man jeung saha jalmana aslaha anu ngabereskeun itu man sarirotahu kana rahasiahna itu man aslaha maka ngabereskeun saha lauh Gusti Allah ala niatahu kana anu nemrakna itu man. Rawahu Al-Hakim an Ibni Umar. Man saha jalmana ahya anu ngahirup-hirup itu si man sunnati kana sunnah kami pakod ahabba maka nyata mika cinta itu si man nikah kami. Wa man jeung saha jalmana ahabba anu mika cinta itu si man nikah kami kana tah bukti itu si man ma'i eta tetep sartana kami fil jannati di surga. Rawahu As-Sujuri an Anas. Man sahajal mana akhoda anu nyokot itu si iman amwalan nasi kana pirang-pirang harta na manusa yuridu mikarep atawa ngamaksud itu si iman ada aha kana mayarna itu amwal ada maka pangmayarkeun sahalau Gusti Allah anhu gagantiti itu iman. Wa man jeung saha jalmana akhoda anu nyokot itu si iman hakana itu amwalin nas yuridu ngamaksud itu si iman itlapaha kana ngaruksakna itu amwal atlapa maka ngaruksakeun huka itu man sallallahu Gusti Allah. Rawahu Al-Bukhari an Abi Hurairah. Man saha jalmana akhroja anu ngaluarkeun itu man adzan kana kokotor minal masjidi tijero masjid bana maka ngabangun atawa ngadegkeun saloh Gusti Allah lahu pikeun itu man baitan kana hiji imah atawa bangunan fil jannati di surga. Rawahu Ibnu Majah an Abi Sa'id. Man sajalmana uzilla anu dihinakeun itu man indahu eta tetep disandingan itu man saha mukminun jalma anu iman ari jalma anu iman. Falam yansur tuluy teu nulungan itu si iman hu ka itu mukmin. Wa huwa bari ari itu iman yaqdiru eta mampu atawa kaduga itu iman ala ayyan sura kana ye nulungan itu si iman hu ka itu mukmin. Adalla mangka ngahinakeun hu ka itu iman sallallahu Gusti Allah ala ruusi asyhadi yaumil qiyamati dina pirang-pirang hareupeun pirang-pirang anu nyaksian dina poe kiamat. Rawahu Ahmad an Sahli bin Hanif. Man sajalmana adzana anu adzan itu siman sab'a sinina kalawan 7 tahun muhtabisan bari ngitung ganjaran karena Allah kataba maka nuliskeun saha Allah Gusti Allah lahu pikeun itu si iman baro'atan kana lulubaran minan nari tina neraka. Rawahu At-Tirmidzi an Ibni Abbas. Man saha jalma'na aznaba anu migawe dosa itu si iman wa huwa bari ari itu iman yadhaku eta bungah atawa seserian itu si iman dakhola maka asup itu man annaro kana naraka wa huwa bari ari itu man ya beki eta cerik itu man. Rawahu Abu Nu'aim. Man sajal mana aroda anu ngakang maksud itu si man ayyalama kana yen nganyahukeun itu man malahu kana hartana lain ma kana perkara lahu anu eta tetep pikeun itu man indallahi dimungguh Allah falyandur maka kudu ningali itu man ma kana perkara lillahi anu tetep ma ka Allah indahu anu disandingkeunana itu anu aya disandingkeunana itu man. Rawahu an Anas.
Man sajal mana aroda anu ngamaksud itu eman. Amron kana hiji urusan pasawaro tuluy musawarah itu si eman. Pihi dina itu amron imroan kahiji jalma musliman anu Islam. Wafaqo maka maparinan taupek huka itu eman salo Gusti Allah li irsa li arsa di umurihi kana anu pang bener-bener na pirang-pirang urusanana itu eman. Rawahu atau broni ani bani Abbas. Man sajal mana arodo anu mikarido itu si eman. Walidaihi kaindung bapakna itu si eman. Fakod ardo maka yakin mika pakod ardo maka nyata mikarido itu si eman. Allaha ka Allah. Waman jeng sahajal mana askhoto anu ngabenduan itu si eman. Walidaihi kaindung bapakna itu si eman. Fakod askhoto maka nyata ngabenduan itu eman. Allaha ka Allah. Rawahu al-Bukhari an Anas. Allahu a'lamu bis-shawab.